pemirarsaboga karrepa Kansi di Napoen peryatawa akhir Minggu saya salah naupama ngajugjug kamang pirang tempat wisata anu tepati Anggang di tempat matuh to tahargana kadongkang untuk Upamana wae pikeun warga Sumedang anu pernah di Desa Marga Mekar Kecamatan Sumedang Selatan kiwari ayat tempat wisata alam anu bisa dijugjug pikeun pakan si kula warga Bukit Nangorak Katelahna. Kumaha atuh siga kumaha Nangorak kateh urang sami-sami Bandungan wae liputana. Bukit Nangorak katalah na lelook anujangkungna tekurang tidak 850 meter, turribu meter di atas permukaan laut atau MDPL mengegrupapangjujugan wisata akhir pekan piken warga Sumedang. Bukit nang orak anu pernah na tepati anggang di ti Kota Sumedangte di papayasan ku tempat wisata alam anual ellehku tempat wisata sejena di Sumedang. Dianti gampang piken di Jugjug naku kendaraan warragad asupka eta tempat OGKwilang murah piken wisatawan anu sejak ngadek-de ke eta tempat Turbuga karep meting di alam bebas teudduungan rasa lewang nyiar alat camping penga itu di eta tempat guys dicawisken ke legngkapanana timiti tenda sleeping bag tepika pakkhas masak lengkap jeng Suluna Ismi jeng C selesai Jina. Wisatawan asal Sumedang anu ngadegdeg deg ka eta tempat tembong galumbira pakan si di eta tempat wisata sanajan samemeh nanyorang lalampahan anu rempil. Sanajan kitu pemustungan anak kacape lunas tur bisa ngarasa sugema ku pemandangan anu ayah di eta tempat. Pemandangan di sini uh, suasananya gimana? Oh, ...makan kan uh, ke sini teh nggak cuman yang udah sering gitu kan, yang belum pernah juga bisa ngerasain. Mereka view nya bagus lihat hmm. uh, belakang ya hmm. semedang ternyata semedang itu indah men kalau <laughs> so, untuk kurang lebihnya uh, harapan kedepannya ya hmm. uh, lebih baik sih kendaraan hmm. jangan dibawa ke sini Saban akhir pekan turtapoyan preeeta tempat teh toleh Hanetin ku wisatawan Boh kunu Karemping Boh kuno ukur pakansi pila kadardar Nyaksian pemandangan alam Sumedang Tina tempat Anu Luhur Dicky Guntara Bandung TV.